Sabaraha bulan deui teh ai September teh 2 bulan nya? Ayeuna Juni, Juli, Agustus, September 3 bulan. 3 bulan nya. Nya kaburu deui. Kaburu deui ke. Lain urang mending neangan ieu euy motor nu kalewat teh nya murah sugan aya we nya. Pokoknya tapi hayang nu halus. 5 juta, 1 juta. Heuh nu karitu nya. Anu kalewat mah misalkan motor nu tinggi model Dina Supra kalewat gitu rata-rata 3,5 4 juta ngan marulus keneh. Pokokna mah di bawah 5 juta anu pajak kalewat marulus rata-rata. Lamun di bawah 3 juta mah model Supra Bajuri gitu, Supra non jagong 2,5 22 kalewat pajak rata-rata. Lamun dina ieu na Supra Da model dina nu kayak gitu 2 jutaan. 1,5 jutaan mah rata-rata nalawarkeun nu karosong. Kadang sabulahan. Lamun dina harga 2 juta jeung 1,5 juta.